أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا مطلوب إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wa la quwwata illa billahil alimil azim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Allahumma la tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuna billahi war rasulihi wa tujahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sallallahu alaihi wa qala sahaudhi tijahil mahmun warubama ujriyal majrul jahil mukhatabun inkana ghairu amilin kakolina lil alimin zil ghoflah ad-dikru mitahun libabil hadrah ilahi anta maksudi wurudau kamardubi antini mahabbataka wa ma'rifataka kapayunun sadaya ahli silsilah PGN Suryalaya obyek khusus kapayun guru-guru samudaya anan masih kena jumanam Sayyiduna wa mursiduna wa murabbi arwahina Syekh Muhammad Abdul Gaus Sayyidullah Maslul Qaddas Allah Syekh Pemugia mantenang Allah Subhanahu wa ta'ala dipanjangkan usia dunia disampurnakan kesehatanana tambih-tambih barokah sinaran karomahna tampasna lulu berana ditande ku urang sadaya kalau mantena Al-Fatihah. Bahasanana meureun saputar nu rek dibacakeun teh dina tadi we. Eta palawargi pepeling keur urang sadayana. Ya. Dina Jauharul Makmum diterangkeun
Waruba ma'u jriyal madro jahil mukhotobun ingkana ghoiru amirin kakaulina lil alim lil goblah adikru mitahun libabil hadroh. Aya bahasa anu digaris bawahi nama adikru mitahun ari dikir teh mitahun konci kalau nah, dari latin macana ari dikir teh ngarupakan hiji konci mitahun libabil hadroh. Libabil hadroh teh menguji pintuna hadroh Allah subhanahu eh kurang rek maharapkan Gusti Allah eudeui carana iwa tingali watang pintu-pintuna teh naon dikir oge okay, nah keteranganna pami disambungkeun dikuat dikait mah jeung hadis-hadis rasul atanapi Al-Qur'an bahkan sok ayeuna dikir kacida pentingna sebagai penguat keimanan urang nu tadi dituruhkeun keur urang sadaya dina mukadimah Allah subhanahu wa taala nyanggeumkeun dina Al-Qur'an hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim Allah naros ka urang sadayana hal adullukum apakah aku perlu tunjukkan kepada kamu sekalian hal adulukum ala tijarotin ke dalam perniagaan, ke dalam jual beli, ke dalam perbisnisan. Tunjikum min adabin alim, yang perbisnisan itu terhindar dari apa? Dari siksaanku yang maha pedih, cek Allah. Muncul bahasa orang Sydney nama, itu Sydney. Jauh, itu Sydney, sadana. Oh, di Biograd, ayo hadir, bang ada di Biograd, biar baik gak tuh Biograd, cek. Biogran hadir ka dieu di Sydney urang dieu aya dieu di Cihaur Beauty aya oge na ti palihahan oh mana cijungjing cikaso cikego alhamdulillah lengkap tuh dia Ciamis Sweet City jeung lah tanya sadayana para wargi ku Gusti Allah dia ditaroskeun ka hal atulukum apakah aku perlu tunjukkan kepada kalian cek urang paryogi. Ya perlu teku kami dibejakeun. Ya, karena cara bisnis, karena cara perniagaan supaya eta bisnis teh terhindar tina adab Allah anu maha pedih. Perlu teu? Perlu. Da ieu petunjuk Allah dina Al-Qur'an mere resep ka urang anu sok berniaga, nu sok usaha, urang sok usaha. Oh, naon le profesi urang? Oh, naon bae? Dokter. Dokter beda dokter jeung dokter dokter mah ngedok anu kotor. Tuh jadi kaingetan karena dokter. Oke, para wargi nyambung heula sakarep iklan. Dina tanggal mingguan enjing tanggal saberapa? 11-12. Tadi haturanan manakiban di Cibiru di Putu Napa Jumsa di Aperdi eta kasumpingan ku wakil talkin pengesabah dokter tuh jadi kaingetan. Dokter Paisal. Eta teh putrana Dokter Masruhan Permata Bunda. Wakil talkin pangsa mah aos. Oke, dinten Ahad enjing-enjing nu aya waktos di Sydney nya lalungsur ka Cibiru. Dirinya diputuna Pak Haji Jumsa. Ah ngantun ka dinya dinten Ahad nah. Oke, kae mutan deui ya mumpung dan ingat tadi ogé nya kan. Malam Kamis Payun, ayeuna malam naon ya? Ya, malam Kamis Payun Kang Ajengan kos abrinkeun kerasukan. Al-Barkah, pesantren Al-Barkah menggelar rutin manakiban. Nah, iya mah manakiban Akbar. Artinya Akbar tadi ulem di mana-mana. Ya, nah, di olahraga memperingati nu 9 kemenangan salah sawios nama ditekankan karena memperingati Maulid Abah Aos ke kamari. Nah, ini di daerah dikerjakan anak. Di naon teh diperingati na. Di pondok pesantren Al-Barkah suka jadi lamun suka pasti ah disuka jadi ya. Eta malam Kamis enjing sadayana lihat uranan linggih insyaallah kasumpingan nu baris ngisi acarana hiji Kiai Haji Soleh wakil talkin pangsabah di Soreang Bandung. Oke nu kadua Abuya Kiai Haji Edi Sutrisna Rasa MAG anjeunna selaku Gubes Guru Besar Al-Hikmah Cisoka Banten. Oke, sebagai wakil talkin pangsabah haos oke sebagai pengasuh pondok pesantren Sirul Hikmah Cisoka Banten. Dinten para wargi di haturan sadayana linggih ya. Insyaallah baris hadir ketua madrasah Ciamis Kabupaten Ciamis ke sana ketua PWI Haji Anjar Asmara SHMH. Nah, ngalah
dina waktosna dihaturanan diselenggarakeun oge sabadana manakib aya penampilan-penampilan atraksi al-hikmah ya oge nu kadua aya pengobatan ruqyah nu bade di ruqyah mangga di rupiah ogena nu teu boga di rupiah sakeun mangga oge aya penampilan marawis dasareus kantenna ge di sabadana manakib tabu setengah 10 tabu 10 lanjut kitunya lagi enjing na di sirna rasa ta enjingna langsung lanjut ka sirna rasa maksudna kitu nu ti manten suping ka dieu teh langsung ngejius ka mana ka sirna rasa insyaallah oge wihan deui kana bahasan urang sadayana nu tadinya hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adamin alim perlu teh ku aing ditunjukkeun cek Allah da pantas sebut aing Allah da dawuhan Allah perlu teh ku kami dibejakeun ka deung kami cara berbisnis supaya usaha anjeun teh teu mawa madarat ka anjeun. Kapan aya usaha mau madar aya teu? Boleh aya deui teu saeutik. Berarti lomba. Bisi keuheul teh nyebut lomba mah teu saeutik. Usaha-usaha anu ngajerat si pengusahana mawa bebendon ti Gusti. Wah, ngaran bendu ti Gusti Allah, masyaallah luar biasa cacat-cacat urang di baeudan ku pamajikan di imah teu bisa sare pajengan kos. Tapi saya kumaha rek kesek yang biasana datang banyak hikmah ti penting teh jadi cakeur memang ngan lamun kumaha banyak hikmah lalaki sok datangna tengah peut tengah peuting mah beuki tarik beuki mah mah banyak hikmah sih kan gitu ya. Tapi ketika buat banget gitu mah geus nangka geus nangkuban geus mau bisa aja eta cacat menang bebendon ti pamajikan geus teu ngarina ha atuh angot ieu mah meunang babandon menang babandu menang pikakeun ti Gusti Allah dina usaha urang nu mantap usahana narik-narik kana adab Allah. Seueur eta teh kitu teh nu geus teu mikiran bahwa ini riba atau tidak. Geus teu mikiran ieu halal jeung henteuna dan yang anu halal teh hese anu haram oge hese angot anu kan kitu. Lemawi hara eta ge dipapari ku guru agung cara-cara dari perjelas tina dawuhan Gusti Allah nu tadi. Hal ada lukum ala tijaratin tunjikum min adamin alim nalat nukahiji nukahiji tu'minu nabilahi wa rasulihi bahasa nama universal cek bahasa urama umum dari Al-Quran butuh penafsiran jeng penjabaran tapi nukahiji aja lamun usaha kurang hayang berkah lengit tina mampirang-pirang naon tadi teh bebenon Gusti Allah maka usaha urang teh nukahiji kudu didasari ku tu'minu nabilah iman ka Gusti Allah. Ah iman-iman mah geus di mana-mana, geus di sakola-sakola, di mana geus di pang-pangkeun dina gerbang. Make motor sarupa dengan iman dan takwa imtak geus aneh bae sa nyebut mah leres. Tapi eta teu sadaya jalma memiliki alat iman. Urang mah eujeul ibu sadayana nu geus ditalkin mah geus boga materi iman. Sabab nu dipanggil ku Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu hei jelema-jelema anu beriman. Ari ngaran berdina bahasa Indonesia mah hartina teh memiliki ari berteng. Berarti orang yang beriman orang yang memiliki iman. Mun sim kuring make berkacamata berarti orang ini mempunyai memiliki kaca. Sageuling make batu akik batu ali berarti memiliki naon. Jadi mun beriman ge berarti jalma anu beriman jalma anu ngabogaan materi iman. Naon materi iman teh ieu tadi. Etama moal apa rahasia sirna ieu lamun urang teu ngalaman kumacara ngecaskeun imannya eta ku talqin zikir ceuk rugi sarugi-rugina jalma dina sakaayaan hirupna ngadadago talqin engke werek dikubur rugi euceuk alus bahasa mun aya keneh paajenganana aya keneh alus bahasa mun aya keneh kiaina coba lamun urang pupus di alam dunya ieu jasad urang teu ditemukeun. Bisa jadi orang pupus di laut jika anu nangelak nu kamarinya pupus di mana wae apakah ada jasadna aya anu nangkin di dalam dikubur aya teh nu nagong teu berbintangnya di dieu teu nagong kieu teh langsung ida jaa malakadi mun datang malaikat tua nanya ka anjeun hei mayit gitu pak nya kumaha marobuka saha pangeran anjeun jawab ku anjeun Allahu robbi rasih teh urang di papatahan geus eueuh di papatahan tina jero kubur eceu tina naon tina luhureun ku kadang-kadang kok kitu urang rugel teu eta oge nan aya manfaatna mah candak
keur saha keur anu hir aya nu geus misah ka anu nya kumaha eta tong boro-boro kitu keur sakarege geus teu kadengena naon leres teh tiba patahan di arewosan ogena eceu ah geroworo di gerowan geus inget kana naon meuh lamun keur sehat mah eta jelema keur sakarata karasa teh kana gehu jeung balabara keur sehat teh ya kemudian balabah datang gering biasaan balabara jeung gehu ek daekeun mah ayang tah aing boro-boro dibere nu alus ogena dibere kelas rumah sakit nu VIP terang VIP ceuk nah eta sok maca VIP nu nulisna nya euy VIP bahasa urang deungeun-deungeun eta teh ceuk VIP teh P na teh very naon cenah ari dina teh important lain important important terus ari P na teh person jelema jadi very important person jalma nu dianggap paling penting wah jadi VIP mah kelas orang-orang penting geuceul sok sanajan VIP kelasna keur jalma nu gering anger teu ngareun tambah ngadadaguan urang engke we nya keur rek sakarat urang di dinya rek ditalkin teh rugal geus moal nguping naon bala-bala geus moal asup coba keur sehat mah yeuh naon bala-bala paling mentak mana rangkepna mana sorabina tuh mun keur talkin dikir keur sehat teh kitu ngareunana hiji asup dikonsumsina beda keur dina kaayaan geur ngapa naon menta ditalkin untung geneh kitu eta leuheung geneh lah geus sina tereh we can geus keuheuleum talkinna geuna ayo tibaheula sia teh cenah hayang ieu teh ya jalma nu kitu nu padagong keur semasa hirupna batur keur ngalaman talkin dikir geus teh hayang ngadenge nu talkin kumaha engke keur bae na keur hirup lagi embungeun ya masyaallah tah ieu urang mah geus meunang anugerah luar biasa ti Gusti Allah ceuk isukan urang ditanya ku Gusti Allah mah rubuka teh geus teu kudu diapalkeun mun ditanya ku malaikat teh sugan ayeuna geus meunang kopehan euy urang teh geus bocor pertanyaan ti Gusti Allah teh eta rahasia ilahi geus bocor ulah jauh-jauh ujian nasional bocor eta rahasia geus dibejakeun marobuka sa pangeran jawab ku anjeun Allahu Rabbi wah urang ditalarwe ti ayeuna mah di kope di apakeun moal bisa danu nangtukeun mah anjeun hirup di dunya ayeuna mun geus ditalkin dikir mah teu kudu di apakeun eta teh otomatis alias metik ngajawabna teh naon cenah ari metik teh otomatis eueuh huntu otomatis eta mah geus marobuka geus otomatis ngan aya pajangan pos mau ditanya ketika ditanya di alam kubur di alam barzah ketika didakwa ku Gusti Allah ditanya ku malaikat marobuka saha pangeran anjeun eta jelema ngajawab teh Abdul Qadir wa man nabiyuka saha nabi anjeun Abdul Qadir wa ma imamuka saha imam anjeun Abdul Qadir kabeh eta si jelema ditanya pangeran anjeun Abdul Qadir ditanya ogena nabi Abdul Qadir ditanya kabeh ngajawabna Abdul eta mun meunteun malaikat aya jelema nu kieu Gusti teu kieu kumaha ari kieu protes ka Gusti Allah ya Allah imam teu saum dijawab Abdul Qadir ceuk Gusti Allah sesuaikeun jeung perintah kami siksa Gusti Allah disiksa teh kadinya dijawab teh calengceng teh nu disambatna Abdul Qadir teh sumping saha Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kumaha sa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani keheula euy malaikat nya debat naon kunaon pangaranjeun teh kumaha ceuk malaikat teh nanya ku Syekh Abdul Qadir kumaha da kuring mangan apa lagi ka Syekh Abdul Qadir semasa hidup hanya mahabbah saja kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani terus kumaha pas kitu pada disiksa cecios ditahan tagadana kusaha ku Syekh Abdul Qadir teh heula malaikat kuring Syekh Abdul Qadir teh enya apa ya kumaha bebe jadi Gusti ya Syekh Abdul Qadir nahan kumaha protes jeung protes malaikat teh ketika aya Syekh Abdul Qadir kitu nieun caur Syekh Abdul Qadir kieu hey malaikat lamun anjeun rek nanya jalma ieu ku kami diwakilan naon we pertanyaanna kami nu tanggung jawab sok nanya ka kami teu bisa walakaya dan dibela ku saha ku Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kunaon sababna bisa dibela ku Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sebagai mursyid sebagai guru di tariqah qadiriyah nu ayeuna mah urang mah Abah Aos eta pelanjutna Syekh Abdul Qadir bertanggung jawab semasa hidupna supaya kumaha saralamet kabeh anu dicepeng ihwan-ihwanna teh murid-muridna teh bahkan geus janji Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dina naon dina mangkabahna
sing saha jamaah aya murid kaula nya anu rek diasukeun ka mana kuring rek ngajega dina lawang jahanam bisi aya murid kaula nu rek diasukeun ka neraka ngajaga eta teh bukti guru anu tanggung tanggung jawab nepikeun ka balikna ka Gusti. Nah anu tadi bisa diselamatkeun ku Syekh Qadir padahal jamaah teh apa kana bambab nu sejena hiji koncikna anjeuna masa hirupna mahabbah cinta bener-bener cinta ka saha ka Syekh Mur mun kitu bener-bener cinta teu basa-basi cintana teh taun ngabuktikeun cinta nu teu basa-basi cintana pengorbananna ku anjeuna dikorbankeun. Geus teu mikiran naon deui kabeh dipersembahkeun ka Syekh Mur cinta mun ayeuna mah Abah Aos teh mah kamari maulid pangeresa Abah Aos urang teh ngabdi ngabakti daus teh ngahibat ka guru teh eta keur jama-jama na keneh nu ngahibatna dibikeun kabeh ka pangeresa Abah Aos ku urang teh geus teu mikiran ieu saha daya ge ieu banda teh dititipkeun ti Allah ngalakuan karomah guru mursyid dibalikeun deui ka pangeresa Abah dibikeunkeun deui tah eta teh bukti tina mahabbah ka saha ka Syekh Mur cinta. Kamari ka pandi kumpul-kumpul masa daya anak disembahkeun ka saha ka pangeresa Abah eta baris bukti eta teh mahabbah ieu jalan syariatna bisa ditulungan anak urang ketika naon didakwa ku malah ikan bahkan lamun teh mah palawagi eta mah keur jamaah anu naon tadi teh nu biasa-biasa saja nu teu nyaho kana agama secara utuh. Ari nu pinter mah kapan tujuanna teh hayangna teh ngabelesa tanpa hisaban tapi urang mah dah heuh. Ari kitu mah kelas kelas al-arif bilah mah geus moal aya di alam barzah leres teh dibawa ka mana ka alam kelangkengan langsung dihiberkeun agem pimak Adi Sidkin Indah Malikil Muqadir dihiji-hijikeun di tempat-tempat anu mulia jeung para walaikat Allah jeung wali-wali Allah jeung para mujahidin sadayana dikumpul ngariungkeun di dinya ngan urang teh tinggal nempel jeung anu paratos sumping geus paratos dugi ka saha ka Gusti Allah urang mah kitu ku bodo-bodona urang ari ngabdi ka ngabakti ka saha mah ka mursyid mah sesuai petunjuk Allah dina Al-Qur'an ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum ittabi'u taluturkeun kumarane ya man hiji jalma teu loba man la yas'alu anu teu menta eta si jalma teh ajron kana buruhan aya baos menta buruh tara tara urang geus ditalkin menta buruh tara kaideng urang ta eta mah kasaha ka penyambung lisanna ya eta ge nu boga nu teu ideung mah ieu we urang sok karunya eta kan haji sing araringeut aya nya eta teh penyambung juru selamat teh eta mantak dimudahkeun ku pangeresa Syekh Mursyid mah kumaha supaya jalma-jalma salamet kabeh nya nyimpen wakil-wakil mantenna tadi dia geus bukti ayeuna aya mantak bisi aya nu acan mun mung rugi hirupna dina bisnisna oge nantar iman ka Gusti Allah supaya bisnisna teu ngonang bebedon ti Gusti Allah maka jalan utama iman teh teu aya leuan kudu di kumaha tagin di pikir aja. Wah di kuku pak itabin teh lakona yulakino talkinan ari talkin teh pengajar teh di papatahan kumaha carana ngamalkeun la ilaha sabab la ilaha illallah sahawe jelema na bisa bisa sarupang sapa os mah beo geunan pinter nyebutkeun la ilaha bener eta teh si beo da ngalaman ngupingkeun beo nyebutkeun bahasa-bahasa jelema bisaeun saking kuremena di Cineam kuring bogaan di Cineam eta beona nu di Kalimantan ngimu beo nah datang ka dia teh assalamualaikum beuli jeung dirinya teh aya tahu bulat nyebutkeun tahu bulat digoreng dadakan 500-an halo bisa leuna ceuk eta teh saha beo nyebutkeun la ilaha illallah bisa bisa mangnya naon bedana tuh urang jeung beo lamun ngukur sebatas ngucapkeun la ilaha. Mun urang hayang ngukur ngukur bisa ngucapkeun la ilaha illallah teu kudu urang ngamursid leres teh teu kudu urang ngaguru ka ahli la ilaha da bisa kitu ge singko si Cina tu Toko Wijaya sok balanya ka ditu si Enci si Cina dirinya caket toko kosmetik nya di alun-alun eta pinter ngucapkeun naon kabeh bahasa bahasa Islam bisaeun subhanallah bisaeun alhamdulillah bisaeun la ilaha illallah bisaeun atuh naon bedana jeung alurang eujeul saya nyebutkeun innalillahi wa inna ilaihi raji'un katinggal eta sukuna kutuk ku balanjaan innalillahi wa inna ilaihi raji'un bisaeun cai teh eusi
pintar. Tu aya nu maotnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apaleun aja. Alhamdulillah geus remen nyebutna. Atuh naon bedana Pak Haji Ngakos jeung urang-urang anu ngabdi agama Islam? Heeh, eta bedana mah situ nyebut mah teu boga rasa, urang mah nyebut kudu ngabogaan rasa. Kalimatan nyebutna ku ngamadeun la ilaha illallah. Mun hayang la ilaha illallah berasa landasu bigri nakaraos menemukan rasa maka eueuh deui cara layu vidu adikru layu vidu paidatan tamatan ila bitalbi. Jadi muak dikir apapun jumlah dikir yang paling banyak anu tadi cekori teman disebutkan di kron kasiro sakumah loba jumlah dikir. Nah, kalau dikir itu tidak ditalkinkan, tidak ditanamkan, tidak akan memberikan hasil yang maksimal dan optimal. Muak karasa lewih ngeunah batan dikir anu ditalkin. Sok menawan sababna iya jauh-jauh ditunjung anjang-anjang dianggam diteyang daratang sekali iya di siklak na di sikluk nanya di sidney na di wasur di kawalik na di ditun di dina suping kadil naon sababna sabab geska iket hate na ngarasa nikmat na babarengan rerejengen dina makom anu mulia iya sok ngorban kedalai loba duit urat tehnya ngak itu ngak buat ikus riyotin batul-batul nempo eta-eta mana aduh ibu-ibu geus ngabri tapi kan kata tangga ngawadua beri nyanyi nyindiran anak bingka ditu bingka dia ubrang abring kamana kibantu eh kamana ce oh abim mah bringka pasukan bringka si eta mah bringka ditu bringka dia lompat ke majelis mana yaitu ce namun sababnya mali urang bebeakan jauh-jauh di biokrat gaya apakah beri ngalongok budak iji eta. Naon deui ka dieu teh? Ih, aya nilai anu mucak kieuna, nilai nu plus anu ieu. Hayang dina usaha urang terhindar tina bebendona Gusti Allah. Ieu teh keur ngecas ka imanan urang. Batre ayeuna teu dicas, ah urang bisa komunikasi tidak. Ieu teh dina raga cas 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 cas. Lain cos cos mah jang panganten an diuk ngaren panganten anyar diuk ngarendeng menang dangdan direnceng-renceng na ilaharna. Wah jadi nyanyi eh. Biasa jang meludan gitu tos kuhara eta pantes cek Gusti Allah lamun anjir yang terhindar tina usaha anjir ayah dina kabertahan maka jalana kudu iman ka Allah jeung iman ka rasulna. Iman ka rasulna pewaris rasulna nyaeta nu tadi nyaeta waliyam mursyida da urang tepat-tepang teu sajama jeung baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga urang teh perlu panerusna al ulama warasatul anbiya anu tadi diliasin mah ittabihum ma la yasalhum ajra wa hum muhtadun nuturkeun eta urang teh nu teu menta buruhan ka urang nuturkeun saha deui atuh urang nya tadi geran cacak-cacak eta jamaah kumaha bahungku bisa disalametkeun teh tadi ya tina siksaan nu bakal nyiksa ka eta jamaah ketika ditanya ku malaikat tadi tuh ya mana malaikat lain datang ka urang teh nu kadina nya mun tarmanakeun teh cenah sapana sapa geus moal aya moal rek papangi papangi acak dina ayana keur jamaah nu beleguk bodo urang sadayana jauh ka mursyidna paling henteu diganti malaikat mun karawan akhirna kunaon ku malaikat basar mubasyir eta teh mau pika yungyuran datang teh leceh datang ka dinya teh oh pikangeunaan disambut ku basar mubasyir teh da urang mangarumah sakit tapi ceuk pangersa abah urang mah moal ditempatkeun di kelas ekonomi tapi ditempatkeun urang mah di kelas VIP di kelas bisnis alhamdulillah. Lila mata kurang sok ras-rasan di mana aya manakibna di mana senggang waktuna teu nyareng jeung acara manakib anu lainna maka urang teh fokuskeun bae ceuk urang nya manakiban mah kapan anu saha jadi darwe urang teh alhamdulillah. Oke para hadirin sadayana nu kadua jadi hayang terhindar bebendon tadi teh nyaeta kudu iman ka Allah iman karo rasul carana ngalakukan talqin dikir nu kadua na mah naon cenah watu jahidu fisabilillah kudu daek berjuang di jalan Gusti eta kan luas mana na ieu urang keur berjuang gitu berjuang ya teh berjuang
berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai tai doa. Air rintangan supaya tak rintangan sudah pasti ada, tetapi jangan lupa hadapilah dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Kamakola Roma Irama Pidandu pilih juga gitu. Penting atau penting? Dah iya mau cukup berjuang juga dia luar biasa. So, akhirnya terbenang berjuang. Nukia sudah disebut ger perjuangan. Temundur orang mah. Dah sabab naon haya nggak gedekeun mana kip jangka butuh orang sadaya. Nah, jadi orang kan mau berterima kasih teh abdi ka saha tapi bu. Kapri bumi geus fasilitasi supaya kaimanana kokoh, kaimanana kuat nepikeun ka kumaha? Wah, nepikeun ka teras-terasan nu disadakeun ku baginda Rasul, jadi du imanakum kaipa nu jadi du imanana bekas roti la ilaha. Ah ieu teh keur berjuang batu jah hidup bisa bililah. Kurang berjuang mah bi amwalikum atuh ku harta anjeun. Ieu nu boga imah ku harta banda na kacai da teh cai geus ngampar eta teh keur berjuang di jalan Allah. Batu jah hidup bisa bililah. Ieu teh resep anu diresepkeun ku Gusti Allah geus diranggeum ku ahli la ilaha. Ngana urang mah milu we ka ahlina lumayan jadi tukangna oge mah. Lumayan jadi tukangna oge can jadi ahli ngan geus dikeupeul ku mursyid urang mah tinggal miluna kana jadi syekh mursyid. Bi amwalikum harta bandana geus kaluar. Wa amusikum jeung kunaon? Ku tanaga, ku jiwa anjeun babantu mah. Ya, kitu. Wah, pokona urang rek naon ya. Jihad di jalan Allah naon? Kitu ku sedekah, kitu ku naon? Komodo yang ngabadikan harta banda nanya warga-wargi di dia ayah ngebikin kata tabungan urang kunaon daya urang tuh nah kakang yayat misalkan kaya abi miluan karasa jaga mana darah itu kakang yayat karasa jaga nah sabab na erek karasa dina jaga na da lebaran rek panen ke dipake lebaran lamun tema urang yakin rek akhirat rek siga praktek na urang luna duit rek lebaran maka sakabe jama sadar bener pasti jelema sadar hayang sodako ngabadikeun harta banda nah di jalan Gusti berjuang tadi supaya leuwih usaha urang supaya berkat terhindar tina mara bahaya. Carana gampang ayeuna aya fasilitas disadiakeun mama anu sarasa keur ngabangun.